orang. Jadi alamat nate, oh boga KTP. Bun, di pos awang pang. Ngaran nate Leni. Bun. Ngel Leni putri naon? Putri Sari. Oh bener. Alamat nate, oh. Alamat babakan tipes. Tipes. Hah? Tipes pang. Terus? Apa opak? Babakan tipes, anu tipes saha? Tipes harus tipes, babakan tipes. Ya anu tipes saha? Harus tipes. Saha? Hanes babakan tipes. Iya teh ngaranna teh ngaran kampungna teh babakan tipes. Oh. Apa-apa? Oh, anu tipes saha? Apa? Atau apa? Kampung babakan tipes, Om. Ya udah babakan tipes RT 4 RW 08 Desa Kadipaten. Kampung babakan tipes. RT 4 RW 08 Kadipaten. Ya, kita menuju kampung babakan tipes. RT 4 RW 08 Kadipaten. Jadi Neng teh sangar teh podi Leni Pak. Oh Leni, Leni teh sabarha bersaudara? Apa empat? Oh, empat bersaudara Leni teh. Aeh, opinya kayaknya Neng punya kakak empat. Eh enggak. Yang gua enggak meninggal kan. Jadi Leni teh anak kasabaraha? Anak pangbungsuna. Oh pangleutikna Leni teh. Semuanya ada lima kan? Oh semuanya ada lima. Jadi bahasa Indonesia ngomong lainnya. Semuanya ada lima. Ya, anaknya ku mama. Oh jadi semua ada lima. Anaknya. Oh meletus satu. Meletusnya enggak. Mau meninggal. Oh meninggal. Enggak. Ya. Meninggal satu. Enggak kan? Hah? Enggak. Kumaha? Enggak kan? Enggak aku maha ilu pak kang ilu naon ilu mautnya kang. Oh nomautnya tiga. Bun oh sudah tinggal. Oh nomautnya tiga tinggal dua. Bun tinggal Leni jeng nu igring bukan kakak impal. Oh anu maut nu aww. Bun lancek Leni nu aww nu maut. Bun anu budakna diurus ku Leni ayeuna bisa kolakeun. Oh, eta nu maot. Oh, eta kakak ipar tinggalna di mana? Di Lubu Gomba, Kang. Hah? Lubu Gomba. Di mana? Lubu Gomba. Oh, beda. Ada. Oh, sugan teh di ieu imahna. Ini rumah almarhum Aas. Oh, teu nyaho urang. Ari budak eta anu sakola, anak anak lanceuk, anu alot teh di mana cicingna? Di bapak imamah. Oh, di dia di Kadipaten. Mohon. Oh, jadi lamun aya na ka dieu teh budakna aya. Aya. Oh, gitu budakna aya mun aya na ka dieu teh. Mohon. Oh, jadi urang teh menuju imahna Leni. Mohon. Di Kadipaten. Mohon. Majalengka. Mohon. Oh. Sabaraha hiji alo didinya cicing jeung abah? Aya. Opak. Oh, pa alo nama. Oh, anu maot soten indungna sabaraha hiji? Tiluan. Nya mau mah aya hiji, Pak. Anu dua deui di mana? Anu buat nu sakuma aki aep. Heeh. Apan aya apan aya tilu ieu halo nu di teh. Nu hiji sakola SMP. Oh sakola. Sanes. Heeh, halo nu diurus teh pan aya tilu ceuk Leni tadi. Nu hiji sakola SMP. SMP nuhun. Cicingna di mana eta? Di Bumi Emak.
Heeh, di dia di kadipaten. Nuhun. Yang lain di barang Saimah. Nuhun. Heeh, anu kadua SD. Amin. FKUI. Heeh, di SD FPUI. Cicingnya di dia sarua. Amin, imama. Di kadipaten jeung mama. Nuhun. Anu katilu nu 5 tahun. Anu apa tahun, Pak? Oh, 4 tahun nawar hiji atuh biasa tahun. Iya, Pak. Sarua cicing di dia. Nuhun. Di kadipaten kene. Nuhun. Bareng jeung abah. Nuhun, abah mah. Bareng jeung Leni Saimah. Nuhun. Jadi bareng jeung Leni Saimah budak nu yatim ditinggalkeun di rumah teh tilu. Nyaku, Pak. Hah? Nyaku. Oh, naon? Nyaku. Nyaku, Pak. Uh-huh. Pang. Hah? Nyaku. Uh-huh. Laku sabaraha? Eh, ungkap nyaku mau ka mamahna. Yatim. Ya, ini bapaknya, Pak. Oh, yatim lawan, lamun nu maot bapa nama yatim. Nuhun. Lamun maot nu indungna piatu. Rarasaan teh nu maot bapa indung teh sarua yatim. Aneh mun ma- mun maot duanana yatim piatu. Nuhun. Heeh. Jadi Buhun. Piatu. Nuhun piatu. Oh, piatu. Nuhun. Oh, piatu teh. Ka piatu teh dulur. Dulu ka baraya. Oh, baraya keneh ka piatu teh. Oh. Alo. Alo. Jadi imana teh didinya? Nuhun. Bareng Aida dahar di mana? Kahana mama Kang. Mama biasana di mana? Ya mama kan kakak mama mah pelangkunan Kang. Hah? Pelangkunan. Dagang. Nuhun, dagang beas, gas. Oh, mama teh dagang. Nuhun, sama bapak. Ngawarung. Nuhun. Oh, dagang mama teh. Nuhun. Saya ikut-ikut apa, sederhana lah, kalau pemewa. Oh, sederhana, pokoknya mama bisa Buhun. Dagang. Buhun. Bapak, abah? Kami, ikut-ikut kongkos bapak. Dagang dirinya bareng warung. Buhun, ikut dengan bapak. Oh, jeng bapak. Iya, aku nanya ini jadi dagang kok kurilingan. Panikan kurang, kau mau susahin orang tua. Kumaha? Kau mau susahin orang tua. Oh. Gak mau nyisahin orang tua, pengen mandiri. Iya. Kunaon teh dagang di warung? We atuh nungguan warung. Enggak, pani mandiri, Kang. Oh, kumaha? Pani mandiri. Oh, pengen mandiri. Iya. Gimana hasil kakak kelas? Oh. Terus gimana pani kepanasan, pani kuat anak, pani kuat sendiri, gimana upayahna? Hari kuehna menang di mana ya kuehna? Ya nami lantang. Di mana? Di Sailaga. Oh, di toko Sarina. Sailaga, Kang. Sailaga. Hah? Sailaga. Sailaga, Kang. Satinaga di mana? Sailaga, Kabupaten. Oh, Kabupaten. Toko. Sanes toko alamat Sailaga. Oh, naon? Sailaga. Satilaga. Pak Sampuan, Pak, Kang. Pak Sampuan. Satilaga. Sailaga, Pak Sampuan. Di sapuan ku naon? Pak sapuan Sailaga apa anu basa? Oh, pas sapuan. Ya. Basa. Pas sapuan, hayu pas sapuan teh pamajikan salakina bu sapuan. Sanes. Naon? Kama alamatna ka Kang? Oh, alamatna teh naon? Sailaga. Laga naon? Pak sapuan, Pak. Laga naon? Sailaga Pak Sampuan, Pak. Di mana eta teh? Geusa. Hah? Geusa. Naon? Geusa, Kang. Naon? Geusa. Geusa, Kang. Desa? Muhun. Oh. Sailaga eta namina, Kang. Nami lu ngapoe? Muhun ka poe. Ngapoe? Oh, tiap hari. Muhun. Oh. Aya nu mere? Ya, apa? Dagangnya sok habis, sok seep. Ya, alhamdulillah seep. Tiap hari seep wae. Ya, namun lama seep, namun sepi nya. Enggak seep, mah sageung lah. Oh, lamun rame seep, kalau sepi haneut. Aku mah rame esok min, ima alhamdulillah. Kang. Oh, jalan terus. Iya, alhamdulillah. Mau panas, mau hujan, buru-buru gagal-gagal. Terus jalan. Oh, daek ke boga ka bogoh kasih anak jin. Siapa sih? Ah iya, di dia nusok sasapu. John Man. Karena ho, kasep. Daekan usahana.
Daek tuh dikawinkan ke si John Man. Boleh, Kang? Boleh? Boleh. Oh, ke si John Man, Daek. Boleh. Boleh. Aduh, ini agak telepon. Oh, ada telepon dari mana? Ini agak alo aku keponakan. Oh, alo aku keponakan. Iya. Di mana? Sini. Oh, iya sok atuh. Geningan buka telepon, buka telepon. Mohon. Telepon di mana? Yang terus sama ini sama Kang Gumiyari. Ya, gua kapan? Anu ayam mobil polisi tu, penawar. Ayam polisi, saya. Ah, kapan? Ama kalau gumiyabi. Kan ayah salam bunda Agung kan bunda Iis saha salam bunda Iis bunda Iis teh saha bunda Abi saha eta teh bunda Abi bosna bos kue oh bos kue ya gununan oh gugunungan oh gununan oh gugunungan saha bunda bosna eh Pak Ang gugunungan saha Gununa Abi, Bos Abi. Oh. Gunungan Admi. Abi, Leni, Gununa Leni, Bosna teh. Oh, Leni buka gugunungan. Buka Bosna teh Kang. Oh, gugunungan teh Bos. Nya Bos. Bos nanti gugunungan. Aneh gugunungan Bos gue Kang. Eta teh naon gunung gunungan naon teh teh? Aneh sanes gunung bos kue. Oh bos kue tadi gugunungan cenah. Ah sanes salah. Dunungan. Ah mungkin. Oh dunungan. Sugan teh gugunungan. Oh bos kue. Emesnya. Eta nu nelpon bos kue lain. Aneh sama alo. Oh alo ta eta anu iya anu bos Ajmi teh iraha nitip salamna. Pas pagi. Tadi nggak SMS nggak WA. Hari isuk pak. Oh isuk. Ya, oh bebe jarak dagang ke Lembur Pakuan. Namun amprok yang pada di salam gitu. Salam. Oh. Arek nyolok nomor opat. Sarek nyolok nomor opat. Bunina Abmi. Oh Bunina Abmi. Trek ya, nyolok bosnya. Nomor opat. Mun, bos teh. Oh rek nyolok nomor opat. Mun. Oh kunaon nyolok nomor opat. Kang Agung Yabi. Heeh, kunaon eta bosna kudu nyolok nomor opat sagala kunaon? Nah, anaon? Oh, teu kunaon. Heeh. Oh, make nyolok nomor opat sagala kunaon teu nyolok nomor 5? Hah? Makanaon? Oh, bejakeun ka bundana. Ya, Bunda Ajmi, Anis. Bunda Iis, Kang. Oh iya Bunda Iis, bejakeun kunaon teu nyolok nomor 5? Oh yang nomor 4 wae. Gitu, yang nomor 4 wae nya. Jadi engke teh lamun dianterkeun ka kadipaten teh amprok engke jeung ieu. Bosna. Lain, amprok meureun lamun ka kadipaten teh engke amprok jeung itu. Mohon. Jeung alo. Mohon alo. Anu disakolakeun teh. Mohon. Sok diberes sabaraha duit sapoe alona. Kagang 5.000, kagang 10.000. Oh diberi duit na teh. Kagang 5.000 na saayana kang. Saayana. Oh saayana neng teh. Kagang bui minta uang. Meli buku, meli buku di mana meli buku? Buku sekolah I Agmi. Oh ti Leni. Oh. Uang 1.000. Meli kantong. Kantong ya I. Ti Leni. Pensil penghapus. Ya, Abi. Cengek. Sanes. Cengek teu meuli. Henteu, apa cengek pareng di sekolah, di pelakon di sekolah. Mamun. Oh, mamun. Mamun sambal, guru sambal. Guru sambal make cengek. Mohon. Tah eta teh engke meuli itu teh. Mohon. Ayeuna boga tabungan teu? Tabungan papa, Kang. Hah? Punya
Kunaon teu boga? Boga si Kama yang puasa, lebaran tuh. Lebaran jeung puasa buka dibuka bulan lebaran. Kuduna boga tabungan puasa. Dagang teh ulah dibeakeun kabeh duitna kudu ditabungkeun. Kakak tabungkeun, sarabung, abang namun amahasna gagal. Abang aya, abang paanya nya kumaha saepna wae pang amun sapi. Kudu ditabungkeun ulah dibeakeun kabeh duitna. Agak sa tabungkeun pang. Osok ditabungkeun. Osok. Di mana nabungna? Di Mami Ii. Bisa di Mama Iis. Mama Ii. Mami Ii gologah, pang. Hah? Gologah. Gologah, pang. Di mana Mama Iis, nak? Gologah, pang. Hah? Gologah. Anu aya bang agung pang. Hah? Gologah. Gologah. Mana eta teh? Pati paten sama kami. Pati paten di dinya. Uhun. Nabung. Uhun. Boga sabaraha tabungan anak? Nah, agung sih 5.000 sapoe, pang. Oh, 5.000 sapoe. Mun, agak aya nabung, lamun ka aya nya nu ka nabung. 5.000 sapoe ditabungkeun. Heeh. Persiapan kan engke rek kawin ka si John Man. Aya boga anak, pang. Hah? Aya boga anak. Hayang boga anak. Aya boga anak, pang. Hayang boga anak. Kana aya boga anak. Teu hayang boga anak. Anu kebuka anak kang, buka anak ke ayah kang. Bahaya. Oh buka anak ke, buka nyepah anak ke ayah. Oh, kumaha kumaha. Buka nyepah. Bungkunya kang. Buku nikah. Bungkunya buka kang. Buka buat kawin. Maksudnya kumaha? Oh buka anak kang. Bungkunya moga buat nikah. Kumaha? Moga, kang. Moga anak. Boga anak naon? Uangnya bungkunya, kang. Apan kawinnya bagian lalaki lain bagian awewe? Oh. Nyaho, omonya awe ngabiayaan lalaki ya tuh. Pak. Engke si John Menu ngabiayaan. Hah? Kehayani-hayani, kak, neng, kang. Kumaha? Kehayani-hayani. Ayang ke si John Men. Bener tuh, gak? Kasih John Man cocok kan? Cocok pak. John Man bager tukang ya, usaha daek teh. Nah, ini mah gua Allah, sogo mau sei, gua hati ya Allah pak. Pak sogo sei mau. Siapa pak siap? Apa? Sahanu maut. Bukan aku, gua aku si Allah, abu mah. Oh, gua mah Gusti Allah wae. Bukan abu mah. Abu mah kira salah dulu kan? Lamun kasih John Man daek ente. Daek, kang. Daek. Si John Man bisa main TikTok. Cocok si John Man. Bisa masak tuh. Masak, bisa. Ke si John Man bagian sasapu. Lenny bagian masak. Daek tuh. Si John Man bagian sasapu, Lenny bagian masak. Itu. Tapi siap kawin ke si John Man ya? Siap. Halus. Hayang kawin mah. Hayang, Pak. Ngancan anu daekeun. Lamun si John Man daek dikawinkeun. Insya Allah, kok gak ya? Insya Allah. Pernah sekolah tuh? Pernah. Tapi ke kelas sabaraha? MPS, kelas 3. Sanawiyah? Ya, mohon. Tamat? Alhamdulillah, tamat. Geningan tuh bisa ngitung tadi? Lagi, kang. Hah? Hilap deui. Kuma hilap deui ngitung babari tadi. Oh, hilap deuinya? Mohon. Tamat sekolah amanya? Tamat. Saya mau amun gua kamar kagak gampang naos. Naos amak sip. Ya ka mana wae kang ngawas mah. Sok ngawas. Sok. Di mana ngawasna? Di sip. Oh, ngawasna di masjid. Mun. Abu guru. Terus? Ya nu aya nama nu sok ka mah gua ngalaos soalnya sibuk.
yang buku usaha. Usaha. Ya aku. Oh. Yang buku dagang. Buat kami. Sibuk usaha. Aku guru mah masih NPS. Naos, masih naos. Kami mah naos, nabi bisa pulang. Aku mah coba ngaos na. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka nahmudu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Terus, apalkan surat. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Balik deui kana tadi deui Fatihah deui. Nasi galurah oleh. Apa suratna qul huwallahu ahad. Surat naon anu nyeuna mayar? Surat naon anu nyeuna mayar? Apa kang surat? Nah, surat kawin. Kawin. Surat naon nu bisa jadi duit? Apa kang? Surat tanah. Apa mana bubur wae? Oh, atuh, ulah serius wae. Kan persiapannya sok atuh. Nyebutkeun ka si John Man atuh. John Man, I love you gitu. John Man, I love you. Waduh. John Man lekas sembuh. Sampai lekas sembuh. Tadi tuh tak, John Man lekas sembuh. Sampai lekas sembuh. Aku bersedia jadi istrimu. Aku setia istrimu. Wah, John Man tak. Sampai. Engke naik kalbur pakuan deh, rekam brokan John Man. Mohon. Ayo nate arek menuju rumah. Mohon. Di Kadipaten. Mohon. Namprokan balik ke kolot. Mohon. Namprokan alo. Mohon. Alo nupiatu teh. Nupiatu. Ya. Ya. Kirim di tepi ya. Ya. Iya, bapak na. Ini bapak na. Iya, iya, nu yatim teh. Iya, nyaku. Oh, yatim. Yatim, ha? Yatim piatu. Yatim piatu. Nyaku, Pak. Oh. Ini bapak saya kan. Bukan, Pak. Oh, iya nu alona teh. Mun ieu ibu gombakan. Oh. Nu sakola mana nu sakola? Oh, aya di kan. Oh. Mana rek? Iya, aya di. Ini aya. Wah. Mana alona? Ya anu sekolah anu ieu nu 4 tahun. Ieu nu 4 tahun. Ieu nu sekolah SD. Anu SMP di mana? SMP aya di ya,
Amang. Oh, di Amang. Nyatosnya terus dijajapkeun ya. Di balik performannya. Siapa nyaur? Siapa nyasnya? Ulah hirap engke dilamar ke si John Man. Somen. John Man. Ya, siap, Somen. Urang Bogor. Bogor. Kasep. Nya buhun. Nya. Engke digawe di ditu nya. Nya buhun. Nya dagang deui ayeuna. Engke persiapan dilamar ku John Man. Haa, John Man I love you teh. Nya buhun. I love you. Ya sangat. Aku nuhun akan mu yagi, siapa nuhun? Eta rajin budak bapak teh. Nuhun, insyaallah. Eta mah sok tiker alit gitu, rajin. Rajin. Ya ibu na. Rajin buka budak teh. Daekan. Mantuan dulur na, ya. Ya sok atunya mangga nuhun, nuhun. Aku nuhun ya kan. Ya siap nuhun. Ya ikan. Kira ke dilamar ku si John Man. Bun, ya aku nu ya Kang. Ya, ih Kang. Tahan di foto. Oh, di foto. Heeh, sok atuh. Heeh, sok. Nuhun. Siap. Aku nu ya Kang.